Kendang kagungan Ade Bombom diservisna full kulit induk sadaya enggal gedug, tali rarawat, ali-ali sareng kemprang. Ras dirobih dari 18 ke 19 kemprang. Ras dinu gaduh kagungan maksad hoyong dibantos ieu kendangna dipasihan doa saurna teh. Mangga tong bujeng doa, cek hodam mah, cek hodam wae abi mah tiasa jampe jampe harupat geura gede geura nyerenteng kana rejeki sareng karirna. Si ma aing si ma mau sia mau aing mah lain atuh di sisi digigir, di kulon, di kaler, di wetan, di kidul, bum para banar nog, banar kulit, banar solenak, banar kerupuk jengkol, ulah koret kana nyawer lamun panggih jeung kendang ieu. Raos saya nama kendangna deh. Nah. Pantun ngahipuan gedung. Sakitu we panginten landong ti abi mah. Mugia dipaparin kalancaran segala rupi. Hatur nuhun Ade Bombom.